Prabu Siliwangi yang terkenal sebagai raja di Pajajaran konon memiliki 150 orang istri. Penasaran? Yuk kita ikuti ceritanya. Tentunya dalam bahasa Sunda. Prabu Siliwangi pangersa anu ngaheuyeuk dayeuh Kerajaan Galuh atawa Kerajaan Sunda Pajajaran ti tahun 1482 nepi ka 1521 Masehi. Kacarioskeun anjeunna ngagaduhan 150 hiji garwa anu gareulis jeung seueur putrana. Saurna garwa-garwana ieu teh sanes bangsa manusa wungkul, tapi oge aya bangsa dedemit anu gaib anu ngaranna Lara Siluman. Tina rarabian jeung siluman tea, Siliwangi kacaritakeun ngagaduhan putra tujuh sakumaha anu diwakcakeun dina buku Waosan Babad Galuh naskah Karaton Kasepuhan Cirebon anu dialih bahasakeun ku Aman N Wahyu. Tapi dina buku ieu mung dicarioskeun aya 20 istri Prabu Siliwangi anu tiasa dipedar. Kahiji Putri Sindang Kasih. Putri Sindang Kasih dicaritakeun geus ngarorok manehna ti keur ngora. Putri Rara Sigir ti Sindang Kasih saterasna dinikah ku raja teras janten permasuri anu katelah Nyi Mbok Agung. Anjeunna kagungan putra anu dinamian Raden Sangkaki anak kerajaan di tanah Pajajaran. Anu kadua Putri Panawangi. Putri Panawangi oge dicaritakeun janten garwana Prabu Siliwangi. Ti anjeunna Prabu Siliwangi ngagaduhan putra anu namina Munding Dalem. Munding Dalem saterasna dicarioskeun nikah ka Putri Tejasuka, putrina ti Pamratsari. Anu katilu Dewi Maraja Cinta. Garwa Prabu Siliwangi saterasna nyaeta Dewi Maraja Cinta. Ti anjeunna Prabu Siliwangi kagungan dua putra anu namina Sang Hyang Medang Rasa sareng Medang Kamangga. Anu kaopat Dewi Maraja Larang. Dewi Maraja Larang anu mangrupa titisan Kidang Pananjung ti Ratu Lawang oge dicarioskeun nikah ka Prabu Siliwangi. Ti anjeunna kagungan putra anu namina Ratu Widaya Kasakti anu saterasna gaduh putra-putra anu namina Prabu Resik anu saterasna linggih di Karaton Rajapolah. Anu kalima Dampu Awang. Kacaritakeun rarabiana jeung Dampu Awang, Prabu Siliwangi kagungan putri anu namina Bali Layaran. Anu kagenep Putri Salawangi. Putri Salawangi dicatet geus jadi garwan anu saterasna ti Prabu Siliwangi. Ti anjeunna kagungan putra anu namina Sang Hyang Tular anu numutkeun naskah Mertasinga namina Sang Hyang Tubur anu dicarioskeun linggihna di Karaton Panembong. Anu katujuh Dewi Ratna Yumanik Gumilang. Ti anjeunna Prabu Siliwangi kagungan putra anu dinamian Sang Hyang Jampana anu linggihna di Karaton Ratu Lawang. Anu kadalapan Dewi Pergilayaran. Prabu Siliwangi oge kacarioskeun nikah ka Dewi Pergilayaran Sari sarta ngagaduhan putra anu ngaranna Sang Hyang Wiraga Sakti. Sang Hyang Wiraga Sakti dicarioskeun kagungan putra anu namina Ratu Puntang anu kacarioskeun anjeunna tapa di Gunung Manesukma. Kacaritakeun Ratu Puntang ngagaduhan tilu putra nyaeta Permata Larang anu linggih di Ratu Ruyuk, Anggalarang Anom anu linggih di Ratu Wangi, jeung Prabu Jaya Pakuan anu linggih di Lumajang. Garwa anu kasalapan nyaeta Dewi Karang Sarirasa. Dewi Karang Sarirasa anjeunna janten garwa kaasih Prabu Siliwangi. Ti anjeunna kagungan dua putra nyaeta Prabu Liman Sanjaya anu linggih di Sundalarang jeung Liman Saputra anu linggihna di Limbangan. Anu kasapuluh nyaeta Buniwati Laras. Tina rarabian sareng Buniwati Laras anjeunna ngagaduhan hiji putri anu dinamian Ratu Pramana. Garwa anu ka-11 namina Suhunan Medal Agung. Anjeunna ngababarkeun putra anu dinamian Suhunan Raja Malaka. Salajengna dicaritakeun linggih di Cihaur. Raina Prabu Pramanadipa linggih di Cangkuang. Saterasna Prabu Pramanadipa atawa Dipati Cangkuang adina Ratu Kawunten Ramadewa. Saterusna jadi garwa Sunan Gunung Jati. Dipati Cangkuang saterasna kagungan putri nu dinamian Raden Pananten Ramadewa anu katelahna Sang Hyang Suhunan Ranggalawe anu linggih di Kerajaan Timbang Ganten. Anu ka-12 namina Dewi Rumsariganda. Panguasa Pajajaran ieu oge dicarioskeun nikah ka Dewi Rumsariganda. Anjeunna ngagaduhan dua putra anu namina Sang Hyang Ageng anu linggih di Setularang. Sang Hyang Ageng kagungan putra anu namina Sang Hyang Manyak anu linggihna di Cilutung. Sang Hyang Manyak kagungan putra oge anu dinamian Dalem Narasingal anu linggih di Kanci. Anjeunna kagungan putra Dalem Nayagati di Sunda anu linggih di Ngeder. Anjeunna disebut Ki Dipati Cengal anu namina kakoncara di Ngeder. Garwa anu ka-13 namina Rara Siluman. Rara Siluman dicarioskeun garwana Prabu Siliwangi anu ti bangsa dedemit. Ti anjeunna ngagaduhan 7 putra nyaeta Ki Sangulara makhluk gaib ti Tunjung Bang, Ki Diriwengi nu linggih di Ranggam, Ki Kuyuk anu nyicingan Guha Upas, jeung Ki Kamalarang anu linggih di Ngonom. Saterasna Ki Maya Dewata linggih di Malakbok jeung Ki Daluwengi anu dumukna di Guha Sancang. Anu ka-14 namina Dewi Sri Inten. Sri Inten oge mangrupa makhluk gaib ti walungan di Guha Pajajaran. Bancana kagungan putra tilu nyaeta Munding Sari, Sang Hyang Sumur Agung sareng Sang Hyang Wirung. Anu ka-15 namina Padmalarang. Padmalarang oge kacaritakeun nikah ka Prabu Siliwangi. Ti garwa anu ieu Prabu Siliwangi ngagaduhan 5 putra nyaeta Sang Hyang Sumur Bandung, Sang Hyang Topasri, Sang Hyang Babak Panyarang, Sang Hyang Cimara jeung Sang Hyang Ciagus. Katurunan Prabu Siliwangi dina babad sanesna dingaranan Ratnasih nu kagungan putra Sang Hyang Kutembuyan anu kagungan putra namina Prabu Layapakuan. Salajengna anu ka-16 nyaeta Mayang Karuna. Prabu Siliwangi oge dicarioskeun nikah ka Dewi Mayang Karuna. Dina rarabian eta anjeunna ngagaduhan putra anu dingaranan Guru Gantangan oge anu dilandih Raga Mantri Puspawangi atawa Raja Purana. Lajeng kagungan putra Prabu Pakuan sareng Susunan Wanaperi anu katelah Talaga. Susunan Wanaperi kagungan putra anu namina Sunan Parung. Sang Hyang Lingga Pakuan oge kagungan putra anu namina Pandahan Aji anu katelah Maraja Seda anu katelah oge Raja Kasutri anu saterusna kagungan putra anu namina Munding Jaya anu linggihna di Mandal. Pandahan Aji lajeng nikah ka putrana Embu Alas anu saterasna kagungan putra nu dinamian Dipati Ukur Tua. Anu ka-17 Dewa Raden Sri Gading. Dewa Raden Sri Gading oge dicarioskeun nikah ka Prabu Siliwangi sarta ngagaduhan putra anu namina Sang Hyang Sukakerta anu katelahna Bojakerta. Salajengna anu ka-18 nyaeta Ratu Gumilang. Ratu Gumilang janten garwa saterusna Prabu Siliwangi anu ngagaduhan putra anu dinamian Sunan Tamlian anu saur wartosna linggih di Gunung Licin. Anu ka-18 namina Dewi Arum Gada Wayangsari. Arum Gada Wayangsari oge kacaritakeun nikah ka Raja Pajajaran eta. Ti anjeunna kacaritakeun dipaparinan putra anu dinamian Suhunan Cipalewi anu linggihna di Kawungora. Tina putrana Gajah Tapa Dalem di Panawang, Ratu Kara sareng Batara Resik Putri Sri Tanduran. Anu ka-20 namina Padmawati Laras. Padmawati Laras istri kaduana ngababarkeun putra anu namina Angga Mantri sareng Raden Sandang Larang. Anu ka-20 namina Nyi Sumbang Karancang. Garwa Prabu Siliwangi anu pang dipikaresepna nyaeta Nyi Sumbang Karancang anu oge katelah dina sababaraha riwayat salaku Nyi Sumbang Larang. Anjeunna mangrupa wanoja asal Singapura tatangga nagara. Kageulisana anu luar biasa matak Prabu Siliwangi kapincut. Sanajan kitu, pamajikan nu ieu disebatkeun beda kepercayaan sabab manehna ngagem agama Islam. Rarabian manehna ngagaduhan tilu budak, anu hiji namina Prabu Cakrabuana, anu kadua nyaeta Lara Santang, anu hiji deui namina Ki Lara Sanggara. Hanjakal tilu budak ieu teh akhirna ninggalkeun Karaton Pajajaran, tempat Lara Santang ditikah ku Raja Mesir sarta netep di Mesir. Ti Rara Santang lahir oge Sarip Hidayatullah anu seterusnya jadi salah sahiji penyebar agama Islam di Jawa anu katelahna Sunan Gunung Jati. Tah eta para wargi sadayana garwa-garwa Prabu Siliwangi teh. Mung dina catatan eta teu dicaritakeun nu kahiji, nu kadua, nu katilu teh nu mana wae, ngan pokona mah aya sakitu. Mun kira-kira ayeuna saha wae tah jodona Prabu Siliwangi teh? Coba di kolom komentar. Hatur nuhun.